Buat nganggo. Bebaskeun nu aya mang. Ah, oke. Campur wae, campur. Campur. 10 ribu. Siap. Mang asli di mana mang? Nah, di Bandung. Bandung. Lainnya Sumedang. Sumedang istri. Oh istri. Ayo, oh di Wadonya. Pantesan si Mang anak teh nyaritakeun mah. Wado. Asli Wado. Ari Bandungnya mana? Di Pasir Koja. Itu kota ya? Atau iya. Oh di kota ge aya kampung keneh. Koja. Kota. Bukan kabupaten. Oh Pasir Koja mah kota kan ya? Iya, kota. Sugan teh geus teu aya kampung deui nya di kota aya keneh ya? Iya. Oh istri orang Wado ya? Iya. Berarti benar somai Bandung ieu mah. Insya Allah. Insya Allah. Ya di Wadona teh nu naon ya si caket Malangbong kan ya? Uih sok sabaraha bulan sakali? Ah, karatangtos. Tangtos. Pemasihanana. Baik. Lah, mantap. Sok Paria Oh. Sehat. Ah, insya Allah. Yuswa atau sabaraha tahun, Pak? 67. 67, berarti kelahiran 5 sebenarnya ya? 52. Emang? 62. Oh, 62. Ya. Di Tangerang tuh selami? Bulan? Di Tangerang tuh selami? Apa berarti 37. 37 tahun. Di Bujang meureun nya? Jadi petana jeung seni. Seni? Iya, seni Sunda. Oh, ka dieu teh jeung rombongan kumaha? Seni. Henteu. Seni. Janten dongkapna ka dieu, gaduh grup di RPP. RPP teh naon? Nya studio. Studio. Iya. Weh, cenah bisa kana urang mah lain ahli. Oh. Tukang kendang jeung urang. Berarti oh, geus ngatur. Kesenian Tangerang meureun nya anu RPP sanes. Mun. Anu topeng teh sanes nya? Eta. RPP studio RPP. RPP. Aya keneh ayeuna teh RPP. Oh, tos aya. Eta teh mun nanggap jang hajatan nikahan gitu nya. Nah, iya, kamu ngajar lah. Pada degung. Anu gaduhna orang mana teh? RPP. Iya, iya, ari aslina mah orang Subang. Orang Subang. Aslina mah. Nganggo sama. Nganggo. Aslina mah.